Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Atuh para mitra, etang-etang hiburan pangbeberahmana Mang Jaya nyangakeun ieu dongeng ka sadayana, ka sugri kaum dangu. Ieu dongeng karya Kileksa Nincak bagian ka-10. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng. Dongeng enteng para wargi sadaya anu mana Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna Dedemit Gunung Warangas. Langkung sawuru bahe carek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Para wargi sadaya dongeng teh parantos dugi ka nalika si Kampleng harita teh. Si Kampleng teh bade balik deui ka lemburna namun ngaraos heran kaayaan. Kumargi titincakan araraneh cenah para wargi sadaya jeung asa kakalayangan kitu nya. Samalih di eta tempat teh aya nuju ngukus. Menyan nepi ka ngebul si horeng anu keur teu damang Kisungkara. Emut keneh para mitra ka Kisungkara. Tuh anu ditipu teh ku Mang Ronyok. Kisungkara sareng mitra sareng salah sawios aki teh. Para wargi anu naon teh minangka naon teh minangka anu kuncena Gunung Warangas teh para warginya. Gunung Warangas teh kuncena nyaeta salah sawios kuncen Gunung Warangas ditipu ku Mang Ronyok harita teh. Emut keneh teh tuh samangga urang lajengkeun deui tuh. Mangga para wargi. Saleresna mah ieu mah dongeng mung saukur dongeng para wargi. Upamiku urang dititenan para mitra. Si horeng jalmi nu ngagunakeun akal sareng emutan, akal sareng pikiran, geuninganan meunang kasalametan. Contona Mang Ronyok sok sanos dikakalakeun ge, namun anjeunna ngagunakeun akal sareng pikiran. Ieu tiasa dilarapkeun dina sagala bidang nalika urang hirup di alam dunya. Mangga para wargi sadaya namun kade ulah lali akal sareng pikiran urang tujukeun kana jalan kahadean. Urang teraskeun hanca dongeng ieu para wargi mangga nyangakeun bae etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangu. Kumaha atuh para mitra si Kampleng harita? Si Kampleng harita menikerung. Lantaran teu aya nu ngajawab jeung deui ti jero imah kadenge nu sisinglar. Manehna mah ngarasa heran. Henteu wabuh kasiluman nu disebutkeun ngaranna ku aki dukun. Anak kalacat si Kampleng unggah ka tepas reg eureun deui. Punten, nun, parunten nun, araya di bumi kitu, cek si Kampleng. Manehna sopana keur tapi hanjaka. Najan sakitu sopana oge tetep we teu aya nu ngajawab. Malah mah ti jero imah kadenge nu ribut silih sedekeun. Brag-brig brug siga nu keur jogol. Aduh, ganeng. Ganeng aya naon ieu teh aki, aduh. Aduh ieu meninggaran kieu, aduh. Kadenge aya nu kumarurung nu tayalian iwa ti Kisungkara. Anu memang awakna panas meninyongkab. Panyakit henteu aya robahna. Pok aki dukun ngajawab. Cing ujang. Aki teh keur musir jurig ieu teh nyinglar siluman. Tadengekeun di luar aya nu puntenan, sorana ngilung. Pokna teh bari ngeleper. Lantaran ngarasa sieun manehna oge sedeng anu sejena patinggali brig sieuneun para mitra. Da puguh sora si Kampleng beuki tarik sarta ngirung. Kumaha di luar teh eta aya nu pupuntenan jiga kunti. Sieun kuring mah pantesna teh bodas ku kuncungan. Kuntuna nyerengeh eueuh dagingan. Matana bolotot dekok jero. Gila pisan. Ceuk hiji jajaka bari murungkut. Nu sejen pating rarontok bakat ku sieun pagugulung para mitra. Awewe lalaki ngagugulung arembung jauh malah loba nu wer-weran kiih bakat ku sieun. Ulah wakaribut begang. Aki ge dan teu cicingeun ieu teh. Ieu teh keur nyinglar siluman ngarajuligna kalabul. Ulah wakaribut atuh. Tenang we tenang balina oge. Tun karunya kanu keur gering cicing ulah sok loba pamolah. Kena daya aki. Cenah jiga nu nya bisa. Padahal hatena geus tagibur teu puguh rasa. Aki dukun bingung pisan lantaran teu bisa nyinglar siluman. Malah kegerenyeman para mitra sadaya. Disangka ku baturna mamapatkeun jampe pamake padahal mah kukulutus nyarekan ka jurig anu ngaganggu wae. Duh. Dasar si jurig sia kasebelan. Ayo kasebelan sia menimaksa bubuntenan bedul teh. Nanti nyaho si aing teh keur sieun. Aduh, puguh nu gering oge teu daek cager. Nah saha tu nu ngageringanana ha?
Aduh, ampun deing kakalaeun ngajampe teu aya hasilna. Kalah ka aya jurig deui. Cek Aki Dukun bari nyokot menyan sagede muncang. Harita teh para mitra tuluy dipencet ku Ramona maksud mah ngarah bubuk. Uruluk diduruk atuh peladug haseup menyan teh beuki mula. Kaayaan di jero imah pinuh ku haseup menyan matak sesak jeung eungap loba nu kukulutus bari nutupan liang irung. Ki, ulah meuleum anu menyan atuh meuli eungap yo. Curig singkahkeun heula tuh keluar tuh. Nah atuh kalah ka meuleuman we menyan lah. Sieun ieu jeung bau menyan deui. Cek Jajaka nu tadi ngadegdeg. Panon melong kana panto lantaran ditepas kadenge aya nu leumpang siga jalma. Tapi taya nu wani ngalaan tulak. Sugan darorek nu boga imah teh nya. Na teu kadenge aing puntenan kitu. Mun teu meunang nyebut punten mah aing rek asup sia lah moal bebeja heula. Da bisa najan pantona teu dibuka oge. Cek sorat di luar mata kukurayeun. Nyirung jeung radang ngosom puguh we aya di imah teh pating gurubug. Nu diuk deukeut panto laluncatan bari pating jerewet. Awa jurig, ai jurig. Tulungan Ki Dukun ai jurig. Cenah meuni ribut. Nu gering ge maneh humarurung manehna hayang hudang rek lumpat tapi teu kuat. Sedengkeun Aki Dukun kalah ka ngadegdeg lantaran ku manehna ge kadenge pisan di luar teh para mitra. Aya nu ngomong jiga nu amak jeung pikasieun. Ngan habati ngagibrigna we Aki Dukun oge. Elmuna henteu mampu keur ngelehkeun siuman kitu mah. Atuh teh nyarita deui Aki Dukun kalaluak ieu jiga nu sieun hayang kabur da sieun pisan. Barang keur tinggali brig kitu paledug aya haseup bodas nu bijil tina sela-sela bilik. Beuki lila beuki loba antukna ngagulung sagede jelema celeg jadi makhluk anu pikasieun. Rupa bodas meuni nyacas kaluhur ku kuncungan mata jero meuni celong. Untuk rangeteng tigara gaji nyengir pikagilaeun estu persis tiga nu diwawaas ku si Jajaka tadi teh. Atuh puguh meuni koceak dengek para mitra pating jererit. Bari silih tubruk jeung baturna kaayaan di imah jadi brag-brig-brug. Jurig pocong, jurig kuncung. Lah, tulung aya riwah ye jurig. Sayang suku kami katincak si aduh suku aing katincak tah. Cek anu di imah bari pating guruta lumpat di imah. Tapi pabuis didinya da puguh bijil maleuwih sieun brong berang parabot maruragan. Kadupa kuno pating gurudug lalumpat. Ari nu gering teu walakaya ngan saukur humarurung bari molotot. Kanu ngabelegbeg bodas deukeut panto. Awewe mah loba nu nyemplom nyuuh kana palupuh. Sawareh nyusup kana kelek batur bari meungpeunan beungeut. Lalaki ngagibrig da sieun malah Aki Dukun ge calawak ari nempono kitu mah. Jampe jeung jang jawokan saya nu inget kami poho para mitra. Aduh ya bae. Nah tuh Aki Dukun. Babacaan kan bener mimitina wungkul saterusna mah walah wah weuleuh we jiga nu siwa. Leungeun Aki Dukun ranggah jiga nu rek mangku orok. Panon buria buncelik awak ngagibri. Nganaonan ya. Nah aya semah jaya nu ngaku. Unaon ieu kalah ngagulung di pojok. Eta sini ni ngado nyemblong situ ha. Aduh, eta wani mubus kana kelek batur. Nganaonan. Keunanaon batul-batul. Cek si kampleng para mitra bari nunjuk ka hiji nini-nini nu keur nongeng di pojok. Beungeutna dipeungpeunan. Atuh puguh para mitra barang disebut kitu teh meuni ngoceak. Payah tulung Aki. Tulungan kami adalah eta. Kami disebut kebat kami tulungan. Kasebut ku jurig aduh. Aing kabesen ku diliwa sieun kami teh. Cenah bari tuluy nyurungkuy ka baturna nu loba. Susuruduk ciga peusing. Ari samping katincaku hiji awewe nu keur ngagibrig atuh lila-lila mah jadi kabetot porosot samping ngalesot gan untung buru-buru eureun. Sabab jalma nu disurudukna jejerewetan bari ngagurubung. Ini eta samping jurigan, jurigan, eta jurig sampingan, nini samping jadi jurig hidang. Aduh tobat Gusti, eta jurig nongol dina jadi samping. Aduh, kumaha tuh aing teh ngomong teh eta jurig, samping jurig, samping calawak nini jurig samping eta.
itu kelek getek iya kelek bau ini aduh kan tobat ampun aduh yang meni getek nyeri aduh nah aku matu ngomong teh cek hiji awewe bari jajeretean hari nu sejena pating cikikik seri tapi campur jeung sieun nempo kaayaan kitu para mitra si kampleng teu kuat cicing cikikik seri menitarik sora asa minuhan imah eta teh nanyaona nini aki tulungan sini ni ayo tobat ampun kunaon atuh jajan ini kalakuan gitu patut cek si kampleng bari ngageuleung ka tengah imah buriak jalma-jalma teh bubar lalumpatan ka pojok nu jauh para mitra ti si kampleng nu katincak sampingna pating porosot sabab tungtung samping katincak ari nu bogana luncat ubuh jadi riweuh kaayaan di imah nu gering humarurung beuki tari tapi teu aya nu nulungan malah aya nu ngaluncatan bakat ku hayang jauh ti jurig ari aki dukun ukur calawak bari rangga teu wani nyarita sabab ti corona asa mengpetan ari maksa ke nyarita kalah ka balaba belebeb jiga bagong mogok akhirna batur tamasieun nempo kajadian kitu si kampleng mikir bari nangtung di tengah imah rupa bodas meni ngeplak suku ngagantung henteu napak hulu ku kuncungan ari leungeun sareukeut cigana ngagantung ni zaman sia aing teh nabet jadi kieu tu aing ari awak aing jiga kumaha ieu teh namasi kene aya jirimna jiga batur henteu nah jiga manusia atawa kumaha hayang deui aya kaca aing rek nunteung ngaran sidik tapi moal aya gunana kajin rek bijil we aing mah moal ngaributkeun ka batur cek hate si kampleng bari terus bijil ti imah kalayan teu diniatan heula paladug jirimna robah jadi haseup sigana mah kaayaan si kampleng geus nyiluman henteu tetep jiga manusia bukti nararasaan ge ngambang pipikiran waras sakapeung para mitra sanggeus jadi haseup suruput asup kana liang sagede nyere akhirna les leungit si kampleng geus kaluar deui ti imah tapi henteu jauh ti dinya cek rarasaan mah diuk dina bang barung bari mikir para mitra anu mulya gimana dongeng urang teraskeun we para mitra namina ge dongeng ade dongeng ai dongeng mah para mitra dipapantes atuh dah dipapantes cenah para wargi sadaya ari di tengah imah harita teh jalma-jalma pating rarenghap narik napas siga nu lubina lantaran jurig nu bungkeuleukan geus musnah tapi tetep ari keung mah jeung geuman mah meuni can leungit jalma-jalma pating karuniang hudang nu nangtung nu dariuk anu nyemplong carengkat kadenge sora napas ting haregak bangun capek malah kisung karage gegerungan kene aduh aki kumaha tuh ya kuring aduh nah obat kalah kangonang jurig kuburan aduh aki masalah jampe meureun aduh kudu mah nyinglar tapi kalah ngonang jurig aduh kumaha lamun geus kieu ki aduh ya kuring sirah kuring meni panas kumaha ki aduh tulungan alah yeung ampun kitu kisung karanu jadi aral lantaran sieun pacampur jeung nyereri awak sirah meni atap peting nyaraut atuh eraeun aki dukun teh tapi geus kitu mah kanyataanana kapaksa kudu tanggung jawab kana kaayaan nu geuring ujang jang sunggara ulah gugu pula sieun ulah salempang jeung ulah jang jaya keun ku aki urang usir jurig kunjung nu culangung teh urang sinamantau gasna jurig bobojong teh dah cek aki dukun bari sila deui nyang hareupan parupuyan nu geus dengdek kadupak untung teu bahe oge ruhak henteu kana samak lamun seug kana samak meureun sahenteuna bae kahuruan tuluy dibebener deui aki dukun rek ngukus sarta rek ngagunakeun elmu panemu jampe pamakena sakali deui tapi para mitra samemeh prak aya nu nyarita horeng jajakan nu bawel teh aki mah teu puguh atuh nyetang tuwe mati atuh sabab rek ngusir jurig nu geus balik ninglar siluman nu geus mulang atuh teu kudu diusir da ieu mah geus balik sok tara puguh aki mah kalakuan teh pokna teh bari jebi ger anu saleuseurian para mitra nu ai tapi rei bulu pundukna pating puriding atuh jep jempe ieu ulah sok ngahina ka kolot ba udang
cicing ujang mabarinya oge tong inglu campur kana urusan kolot. Keun pasrahkeun ka aki. Yu perkara urang bereskeun, sabab nusanya nama nu tadi teh salah sahiji jurig nu ngageringan ka Sungkara. Lamun teu dibijilkeun heula mah moal daekeun balik. Tayuna geus balik hiji tandanya. Eta teh tereh cager sarta muga-muga ulah ka dieu deui. Sok teh nyokeun ku ujang sakali deui. Akhirek ngabijilkeun di jurig nu aya keneh dina awak Ki Sungkara. Sugan we kaluar kabeh sarta mudah-mudahan Ki Sungkara tereh jag-jag kitu tah. Eta teh panyakit bising teh nyaho mah. Cek Aki Dukun teu eleh omong. Padahal mah nya manehna ge soak ku kajadian tadi. Jep nu aya di dinya jarempe, pamolahna rupa-rupa. Aya nu menerkeun kopeah, aya nu menerkeun sarung, aya nu menerkeun samping, aya nu mencetan bitis. Aya nu ngusapan tarang siga nu mah bancunur urut ti dagor kana tihang. Malah ayo ge nu ngaunyar lamar bari ngurutan bitisna, siga mah urut katinca ku baturna basa keur silih tubruk. Hebat caritaan Aki Dukun teh para mitra. Ai mangga sok emut ka tukang obat tentang Aki Dukun teh. Mangga para mitra sadaya para wargi, para sadare kieu obat-obat sehat dina mangga. Ngaleueut ieu obat tangtos sehat cenah. Wah jag-jag seger awak wah jiga Samson gitu. Ayo manehna ceking beri jeung cileuyeuk ka lumpangna oge. Cek di dagang teh geuning cenah si Emang mah henteu sehat. Ya itu deui mah conto cenah. Mang teu ngadahar obat jadi geuling cileuyeuk. Waduh, emang rikat ai ngajawabna para mitra teh. Dan aku emang gesit. Udah Aki Dukun para wargi kitu tah. Kumaha atuh para mitra Aki Dukun, ari Aki Dukun geus meuleuh menyan deui. Haseupna ngebul kaluhur, para laksi singlar jang jawokan dipapatkeun deui. Ajian anu aya diapalkeun para mitra sadaya, sarta sakaligus dipake parancah-parancah diketrukeun. Aki Dukun hayang ngajampe nu geuring ku jalan nyinglar siluman nu nyurup kana awak Ki Sungkara. Ari padahal mah para mitra, hal eta teh can puguh benerna, da kakaracek omong jalma saliwat we cenah kitu. Tapi Aki Dukun boga kayakinan nu kuat yen anu ngageringan Ki Sungkara teh taya deui iwati siluman jeung jurig. Da bieu aya buktina, aya si kampleng masih kena diuk di hareup. Ceuli rancung ngadedengekeun caritaan Aki Dukun, malah mah kumanehna kaharti pisan maksudna pokna teh. Hei jurig jamet nu cilimit. Setan jahat nu openan. Siluman anu ti gunung Warangas jurig nu ti cai adawa naon we nu kasebut bangsa lelemut. Yo kami turunan ti Nabi Adam mereka aya pamenta. Bisi aya nu nyurup sumaning kan Raja Bayagna Ki Sungkara. Kami menta sangkan andika geuranyingka. Ulah rek cicing dina raga bayag manusia. Ulah ngaganggu lantaran kami ge moal ngaganggu ka andika. Asal andika ulah ngaganggu ka kami. Tah ayeuna lamun nya aya keneh nu surup sumaning. Ulah nyieun kalibutan jiga nu tadi. Poke geura cacarita asal kana ceuli kami. Hayang naon andika teh? Urang mana jeung saha ngaran andika teh? Pamenta andika bakal dicumponan. Asal Ki Sungkara sing cager-bager cara sesari. Sing jag-jag belejag cara biasana. Asal waras mulang kana waras. Asal hurip sina balik kana hurip. Waras saja tining waluya. Waras cenah. Bari terus nepakan haseup menyan. Sina ngahebos kana beungeut Ki Sungkara. Eta kalakuan teh katempueun ku sakur nu aya di dinya da puguh pada melong. Ari si kampleng seuri lantaran asa jalan keur tumanya. Manehna teh anu sabenerna marek nanyakeun jalan ka lemur luhur, da geuningan asa linglung pipikiran teu apal kana kaayaan di dinya. Geuleyeung si kampleng maju deui ngadeuketan panto. Ayeuna mah teu boga niat nemongan ka jalma atuh blus ka tengah imah tetela jalma-jalma caricing bae. Lantaran teu aya nu nempoeun. Katayap si kampleng ngadeuketan ka Aki Dukun geek diuk di jireunana. Si kampleng melong kana beungeut dukun tetela kumis menicang nyengkli.
janggot gomplok bulu irung ronghok nempok itu si kampleng panasaran hayang ngaheureuyan Aki dukun manehna ngaharewos teh leungeun ragamang heula kana bulu irung si Aki terus dicibit salamar sanggeus peunang terus dijenggut celatot karasana peurih Aki dukun ngagurubug bari ngusap irung tuluy bersin Tobat ampun nanaon atuh ieu teh nanaon kumaha nyebut bulu irung aduh kasabelan sia jurig sia cek Aki dukun luak lieu ka kenca kakatuhu gera nu ngariung seuri ulah sadeuli euy kami teh lain ngabodol ieu teh nyajireken bodol kitu tapi bulu irung atuh nu aya nu nyabut dalam sia bising jurig na ngaheureuyeun ka kami ulah ganeng balina oge bising suara jurig teu kadenge ku Aki sabab tadi dipentasina carita ngadah kanyawan kahayangna jeung alamatna kitu cek Aki dukun bari ngareret kanu ngariung jep jalma-jalma teh jarempe si kampleng nyerengeh seuri kop kana parupuyan para mitra nu aya hareupeun si Aki tuluy dijungjungkeun puguh we nu narempong ngajenghok lantaran nempo parupuyan ngajungjung ku sorangan malah Aki dukun meuni calangap bakat kureuwas tuluy mundur bari melong kana parupuyan nu rek adak kana irungna nempok kitu si kampleng teu kuat nahan pisirieun cikikik seuri menitari beg sararea reuwas bulu punuk pating puriding deui malah nu borangan mah langsung we harita teh ngagibrig para mitra bari bunceli tapi Aki dukun kalah kacalawak bari molotot teu loba carita atawa pamolah akhirna jelek parupuyan teh kana sabab deui Aki dukun kami teh dina ngaran budak raga ngaran kami Gendu Waras kami daek nyageurkeun di Sungkara asal kami dibere jawaban tina pertanyaan kami kumaha rek dijawab moal cek si kampleng harita ngaharewos ka Aki dukun mendiri tompokeun kana ceulina kebeg Aki dukun ngarenyag lantaran reuwas ngadenge ngaran Gendu Wara kitu jeung budak raga tapi oge ngarasa bunga sabab aya sora kana ceulina atur nuhun teuing juragan jurig unyuk sumanga patarosan gamparan bade diwaler ku Aki nya bade naros naon atuh gamparan teh bilih kitu aya taroskeun bilih bade nempangan ka saha mangga atuh ulah geura carioskeun lamana jalan ka lembur luhur jeung deui aya lemurna nahaon ngaranna coba jawab nu bener sabab kami teh keur linglung teu nyaho jalan mun diterangkeun ku maneh kami rek balik ka lembur luhur cek si kampleng harewos deui pok Aki dukun ngajawab sorana tari oh kitu nya juragan atuh nuhun atuh kieu atuh nu salaresna manun upami gamparan kaya muluhur mangga atuh mapa kawetan mapa ilulurung nu seueur kebon awi teras we ulah pungkal benggol dupi ieu teh kasebatna teh lemur saliara tah kitu nuhun atuh Aki ayeuna kami rek balik moek si Sungkara geura hudangkeun da moal naon-naon geura ngan ukur kaleleban ku hartabana sabab munung ka Gunung Warangas teu kataekan cek si kampleng nyanyahoanan jeung deui bet aneh rarasaan si kampleng jadi sagala nyaho ayeuna mah alam pikiran geus beda jeung ti heula leos si kampleng ini ari Aki dukun ngahuleng manehna kakara meunang ilham harita ngeunaan Ki Sungkara jep sarerea jarempe ari Aki dukun ngahuleng jiga nu susah nyaritakeunana lantaran asa berat ku bibir rek ngomong teh sedang si kampleng terus init ngajugjug ka beulah wetan nurutkeun pituduh ti Aki dukun saterusna ngajugjug ka lembur luhur para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng kacaturkeun Aki dukun jeung nu ngariung harita teh ngaharuleng wae jiga nu bingung tapi lila-lila mah pok Ki Sungkara maksakeun nanya Ki kumaha cenah ceuk sakadang jurig teh Ki kudu kunaon cenah pikeun ngubaran panyakit kuring teh nahnya kuring teh kasurupan ku si siluman cek Ki Sungkara jiga nu hayang nyaho pisan jalma-jalma nu ngariung marelong ka Aki dukun sarerege sarua ngarasa panasaran
berat ujang. Aki teh tega nyarita kenyanya di dia. Lantaran loba jalma. Bisi kurang ngena ke kanya hati ujang. Keneng ke orang pun paharap-harap. Jadi orang berbicara harus 4 mata gitu tak. Dina ngenaan kieu mah. Orang mitra sadaya. Aki dukun nyarita kudu 4 mata. Nah, tu gila. Nuka kudu kitu. Atu jelaskeun teu wani. Pokoknya mah aki teh nyarita deh. Memang aki dukun teu wani nerangkeun ilhamna lantaran bisi sungkara eraeun. Ulah asa-asa ki. Hade goreng ge terangkeun we ngarah jadi pieunteungeun keur nulian. Bisi kalakuan kuring teh salah. Ngarah kanyahoan ku batur sarta batur ulah nurutan kana kulakuan kuring nu salah. Ya teu naon atuh ari kitu mah. Geus meunang paidin ti ujang kitu. Kieu jang sunggara. Ai ceuk ilham nu kadarima ku aki, ujang teh lain gering kasurupan ku siluman. Lain ku jurig atawa setan, tapi ujang teh kaleleban ku harjamana. Pedan teu tulus beunghar. Ari sabenerna mah ujang teh geus munjung ka Gunung Walangas ngan teu kataekan. Jangan sakitu sababna mah. Lamun ujang hayang cager, ujang ulah mikiran bae nu kitu, bising kaleleban babakunya mah. Keun bae bebaskeun ngarah ujang salamet jeung jag-jag deui. Lamun hayang beunghar mah usaha we sing bener. Ulah ngandelkeun pamere ti siluman dah sakitu ujang. Da ceuk pikir aki, tong boros siluman make barang bere ka manusia. Buat teuing manehna ge ripuheun siluman teh. Geura ari manusia mah sagala senang. Hayang baju kan parimeli. Pabrikna loba sedengkeun siluman di mana ya pabrik baju paleueuh. Kitu. Jeung deui manusia mah hayang barang dahar bisa melak pare. Sedengkeun siluman di mana bisa tatanen. Teu nyahoeun siluman mah panja usaha tani ujang. Teu nyahoeun sabda usaha tani. Ngan manusia anu nyahoeun nu kitu teh. Ayeuna mah geura mangfaatkeun, geura amalkeun ilmu panemu anu kanyaho ujang. Lamun tatanin sing bener dasanena gunakeun sabda usaha tani. Atuh cenah lamun rek usaha rek dagang jeung sajabana gunakeun ilmu panemuna. Tah kitu ceuk aki mah. Ulah loba pikiran hayang munjung ka siluman eueuh hartina. Harita para mitra aki dukun ngajelaskeun anu sabenerna. Man sakitu. Nya rumah saki mun kitu malah kuring teh rek sadar we kuring teh atuh. Memang kuring teh geus sasarnya lampah lantaran geus puguh yen munjung kuring teh teu kataekan. Keun bae lah moal maksakeun milik nu lain milik kuring, nuhun atuh ki dibejaan. Jep harita sararea jempe. Nu ngariung silih reret sarereang harti ayeuna mah tetela kisungkara lain kasandingan, lain kasurupan, lain kabadi atawa kasibat tapi gering batin alatan mikiran hartabana hayang beunghar henteu jadi. Akibatna gering ripuh matak salempang para mitra. Hayang bana tina jalan enteng, hayang untung tina enteng teh. Tapi geus kaguar kitu mah kisungkara dadak dumadakan jag-jag deui. Terus morejat hudang ti harita geringna cager. Jag-jag waringkas jiga sasari sarerea bunga. Prung we ngarobrol suka seuri geus poho kana kasieun. Kocapkeun para mitra di lemur luhur. Kaayaan dina wanci pasosore. Kacida mata koasna komo da harita teh panon poe geus tunggang gunung. Angin leutik ngahiliwir manuk-manuk recet di sarada. Sawareh deui mah ting keleper neangan pamonokan. Ari tongeret baleger pisan menipate malan ditema ku sora ungkut-ungkut sisi leuweung nu teu jauh ti lemur luhur. Langit lenglang taya aling-aling mega bodas nu biasana sok ngalamun ngalawuk di suku langit. Harita mah sirna teu aya nu temong, atuh langit anu bulau teh atra meni ngampar taya nu halang, nu taya hahalang. Ari panon poe beuki lila beuki turun bae akhirna mubus ka tukangeun gunung.
reup kaayaan ieu. Hawa tiis matak seger kana awak, lila-lila berai cahaya layung menihibar. Pasir jeung gunung katutatangkalan kahibaran ku cahaya layung, rupa robah jadi koneng umyang pikabitaeun. Dina kaayaan kitu di imah bah lemud para mitra. Aya nu ngajentul sorangan, diuk dina bang barung bari udud padudan. Panon melong kana langit anu lenglang bari ngalamun. Kawas nu jara rauh paninengan horeng bah lemud keur nyawang rupa-rupa kajadian nu geus kaliwat. Harita poe katujuh ti saprak maot nasi kampleng. Kaayaan di imah tamah ti iseunda puguh imah anu sakitu gedena. Tapi nu ngeusian ukur bah lemud kadua anak nu leutik keneh. Puguh we belung-belong asal lega pisan. Aduh ieu mah. Nah, beuki dieu teh kalah ka beuki ti isieun hirup teh. Nah kudu kumaha lamun geus kieu yeuh. Rek modaran si Ronyok kalah ka padega aing nu modar. Jigana si Ronyok teh nyaan ngajak ngaju jajah teh nya. Hayang nyobaan talung jeung aing keun sia dina hiji waktu mah dijorag sia ka imahna. Cuman manusia kitu kudu diwarah ngarah teu nyalundang. Nah dikira aing rek sieun ku manusia jiga si Ronyok. Jalma begang gitu. Rek aya kakuatan di mana geura? Nyawa si Kampleng kudu ditebus ku nyawa si Ronyok jeung pamajikanana. Tapi aing kudu salse heula yeuh. Sabab ayeuna waktuna pikeun hajat tujuna. Tapi namang lebih jeung tua kampung Candara ajaknya. Apeuna beurang keneh begitu meureun. Cek bah lemud ngomong sorangan terus nyedot padudan lambat pisan. Haseup ditiupkeun harita teh para mitra saeutik-saeutik. Atuh bul-bul tina sungutna teh. Panon melong kaburuan nu masih keneh kacaangan ku layung. Cahaya layung beuki lila beuki surem, beulah wetan mah jangjang peuting geus ngalingkup. Kalong jeung lalai geus pating gaya bag di jomantara. Ari di pipir imah sora jangkrik meuni reang patemalan jeung gaang. Di pipir dapur kadenge sora cihcir di sada meuni beger. Malah manuk gagak meningelak bae beger pisan. Siit uncuing jeung tuweuh di sarada mata keung, puguh we bah lemud meuni ngarenyag. Lantaran dumadakan bet rame kunu kalitu patut. Eukeur mah eukeur rek aya hajat tujuhna. Peuting kerek tahlilan kari-kari wanci kitu geus rame ku manuk tuweuh jeung gagak. Ditambah ku sora cihcir di dapur teh para mitra. Reup cahaya layung sirna beurang kaganti ku peuting. Hawa karasana beuki tiis kebeg bah lemud ngarenyag. Terus cengkat bangun rusuh, blus ka tengah imah kasampak teh nyi uma keur nyeungeut cempor. Malah jandela geus ditutupkeun. Aduh, poho abah teh sugan teh teu aya nyai. Syukur atuh nyai ari geus hideung mah nyeungeut damar. Sakalian ngampar samak nyai. Sabab engke teh bakal loba batu rek tahlil. Keun ieu korsina urang kasisikeun ku abah. Ngarah rada lega babakuna mah. Yang meureun loba nu datang kete. Cek bah lemud barigap kana korsi terus dipangkuan ka sisi bilik. Ari anakna mah teu loba omong terus we ngaleos ka kamar rek jeung ngedang. Gancangna carita para mitra. Wanci Isa geus kaliwat bah lemud geus ngajemprak sila dina samak. Hareupeunana ngagebur lampu cempor, malah dina tihang ge ngagaplok lampu tempel. Cahaya meni ngebrak di jero imah teh panto hareup geus muka. Malah ditepas ge masang lampu deui. Didinya geus ngabarak raracik jeung sarat-sarat hajat tujuhna. Malah akhirna mah kurunyung aya nu datang terus uluk salam sarta unggah ka imah. Torojol anu sejen malah akhirna mah jul-jol menilobaan. Wa kampung jeung Pak RT katut manglebe geus daratang lila-lila mabah lembud pinuh ku tatangga nu rek marilu tahlil hajat tujuhna si Kampleng. Di dieu para mitra sebut nes-nes kasebut hajat para mitra. Hari tahlil teh kanunan teh nyangakeun doa para mitra sadaya. Nganteur kanu parantos pupus teh mugi-mugi bae di alam kuburna para mitra sing dicaangkeun. Atuh ditampi iman Islamna kenging tempat anu layak mungguh Allah. Itu maksudna para mitra ieu wah kader we hajat. Sanes hajat tuh. Monya tos ayeuna bubus tuluy hajat cigan bunga gitu. Sanes para mitra. Maksud sareng tujuan mah kadinya. Punten rada telat bah ieu. Tadi teh karo rompok aya tamu tinu jauh lah. Malah ini ge aya keneh ieu. Kapaksa we ditinggalkeun heula sabab kaburu inget kana tugas di dieu engko. Cek tua kampung ngamimitian cumarita.
Ari nu sejen pating pelenyun udud bari ngarobrol jeung nu gigireunana. Cekap sakieu ge padua. Da can wengi atuh malah maraos dari waya kieu geura moal burung salse sarta tumanina. Moal kabareg ku waktu. Tapi ka mana si akinya biasa nama sok canginas. Ayeuna teh can ka dieu geuning. Ka mana heula tuh aki-aki teh tadi? Cek Bah Lemud bari nempoan ka jajaran nu Dariu. Nu detangan teh Ki Ikin tatangga nu pangdekeutna. Barang Bah Lemud harita nanyakeun Aki Ikin dijawab harita ku patua kampung. Aki Ikin mah tadi teh nuju angkat ka lembur Cilangkap saurna teh. Saurna mah anu ngonang kanu nikahkeun. Sawios daya hiji malah da moal sawios-wios. Seurieu nu sanes sok atuh geura ngawitan palebe. Cek tua kampung bari ngareret ka palebe. Malah Bah Lemud ge satuju. Nyamuhun atuh palebe mangga atuh geura ngawitan. Datos wengi teh sarta deui teu aya nu diantosan deui. Mangga urang ngawitan atuh. Jauh palebe bari terus nyokot menyan. Terus diduruk dina parupuyan teu dijampe heula asal sakali diduruk ke para mitra. Eta mah maksudna mah teu aya deui. Sangkan miceun hawa anu bangsa naon teh. Barau maklum kumpul jelema teh inga duruk menyan rupina rada sengit hawa teh para mitra. Kangge parfum dina tang etang parfum minyak sengit teh. Geus kitu pok mang lebe biantara heula. Para bapak mira pawas saderek sadaya langkung ti payun sim kuring seja amit heula ka sadayana. Ieu teh dina raragang ngiring ngadeudel kajang kampleng nu tos mulih ka jati mulang ka asal. Dugi ka ayeuna tos nincak kana wengi nu katujuh. Janten irungan teh sebat naon teh tujuhna we kitu acana pitahlilan tujuhna. Tah kumargi kitu disuhunkeun karidoan ti sadayana kanggo ngiring ngadua ka nu Maha Kawasa. Sangkan arwahna jang kampleng sing ditampi ku Gusti Nu Maha Suci ditarima ku Nu Maha Kawasa, dihampura dosa perdosaanana sarta ditampi amal saena. Mangga urang ngawitan. Ngiringan tema nu ngariung meuni saheng. Geus kitu mah barabat mang lebe ngadua meuni capetang siga geus apa. Meuni teu aya kagokna. Nu ngariung Dariu kalayan husu milu ngarojong ku doa. Akhirna bereng tahlil di mimitian meuni ngagerenggeng siga nyiruan kabur. Kadenge kuno jauh kawantu geus beuting meuni jempling sora nu tahlil teh. Kabawa ku angin kadenge kuno arangang, kuno rada anggang. Di pipir imah reang sora jangkrik tatangan nu darekeut awewe mah jeung barudak ngaharenen we ngadedengekeun nu tahlil. Kaayaan mata keung para mitra jeung geuman imah Bah Lemud anu sakitu gedena. Peuting eta mah karasa asa leutik. Nu Dariuk pasedek-sedek. Sora nu tahlil teh kacidat sahengna ngagerenggeng meuni geuman sedengkeun Bah Lemud anu salilana taradaek salat taradaek ka masjid jeung tarangayakeun urusan kitu. Hatena menilal nyapan teu puguh rasa. Ceuli pating jelengeng asa ganeng jajantung ratug jiga nu tutumulan. Jeroning milu tahlil ge pikiran mah kumalayang bae kanu teu puguh. Pokona pisan mah inget ka si kampleng anu geus dibawa ku siluman tangtu ayeuna geus aya di nagara siluman buta keling. Kitu pamikir Bah Lemud mah. Tuh geuning para mitra. Kumaha kagamar kalakuan model Bah Lemud ge. Salamina tara inget kana salat para wargi sadaya. Salamina naon teh tara ulubiung kana urusan pangaosan. Teu ngarti kana urusan itu sareng ieu. Sok sanajan manehna nyahoge dipopohokeun. Tah ieu kalakuan jiga Bah Lemud. Geus kacipta para mitra ngadangukeun para wargi sadaya doa-doa anu kasebat ngadoakan Nu Maha Kawasa teh. Malah mah para wargi kalakar ratug tutunggulan. Sanes ratug tutunggulan inget yen anjeunna bakal paeh para wargi. Tapi ratug tutunggulan teh inget kanu dipuhitna eta ka siluman teh. Ieu kalakuan Bah Lemud teu beres urang mitra. Tah ieu moal aya Bah Lemud di dieu mah da mah dina dongeng. Moal aya Bah Lemud dina hirupna mah da mah mung ukur dina dongeng para mitra. Mangga urang teraskeun mudah-mudahan atuh para mitra sadaya urang mah salamina jadi jalmi anu takwa salamina para mitra. Jadi jalmi anu leres takwa. Anu sebat takwa teh geuning gampil nyebatkeun teh para mitra sadaya. Nah, nyaeta naon teh ngajalankeun sagala parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Ngahindarkeun sagala rupi nu dilarangna kitu. Ngajauhan sagala rupi nu dilarangna. Atanapi para mitra nyegah sagala rupi nu dilarangna.
sareng deui ngalaksanakeun sagala nu diparentahna. Enteng Mitra sadaya nyebatkeun nama namun tapi mudah-mudahan sok sakumaha abot ge ku urang parantos ngawitan ku urang teh dipacul mun macul teh mah kabar tos naon teh ngawitan dilaksanakeun sakedik demi sakedik mudah-mudahan aya manfaat napikeun urang sadaya mangga urang teraskeun. Kira-kira tengahna diburuan kadenge sora anjing nu babaung malah mah kadenge sora buluk jeung tubuh nu patemalan mata keueung. Akhirna hiuk aya angin ngagelebug tarik naker sarerea ngarenyag malah nu tahlil ge rada kabengbat ngan mang lebe rikat merere kumano tahlil ditarikeun pereng sarerea nurutan ngan teu puguh sora aya nu baceo ka mana bayangan ukur bener mimitina saterusna mah ngaco jiga nu gelo anyar saha mah para mitra jelema teu puguh deui we batur mah dikir dari teu puguh sora nu tahlil kalah ngagaruh teu puguh ngaguru apa atuh tungtungna para wargi sadaya pipikiran geus kumalayang kanu teu puguh nyawang kaluar anu keur gandeng sora angin jeung anjing babaung malah mah lemud meuni pias bakat kureuwas sabab sieun ti beurang mula kari-kari ayeuna aya nu kitu. Bu narek aya naon ieu teh nya teu puguh aya anjing nu babaung di buruan aya angin ngaguru jiga rek hujan gede jeung aduh eta manuk tua waya kieu geus aya deui. Nah cara molor gitu ari manu hate bah lemud bari di kaharu terus cengkat sarta ngareret kanu ngariung tetela baturna ge oyag jiga nu kaweur ngan tua kampung jeung palebe nu masih keneh husu siga nu teu malire kana naon-naon dan nu sejen mah diukna ge geus aya nu sila tutug aya nu deku ngarah babari ari lumpat aya nu ngagilingkeun sarung malah nu cicingna deukeut lawang mah sarung disalindangkeun tuur herang katojo ku lampu cempor ari calana ngukur kolor sigana mah geus taki-taki rek kabur mun aya naon-naon teh mah atuh meuni rumenghak bah lemud tapi terus tungkul deui bari hahahuh teu puguh jiga nu humarurung weureu kuas bakal pikiran geus teu pararuguh batur bangadua bah lemud bah hahahuh teu puguh para mitra ari di luar harita kacida mata keueungna. Angin tetep ngaguruh anjing babaung pating cungung mata kelawang malah lalai jeung kalongge singgayabag bari disarada pating caruli dina kaayaan kitu di jalan aya ngageuleuyeung bodas leumpang henteu napakana tani hulu hideung tapi beungeut bodas meuni camrok ciga semar panon herang gular giler jiga mata kutuk untur rangetengnya jiga paranjang ngan irung legok para mitra meuni gorowong leungeun ngambai rada panjang sarta lancip cikik eta makhluk teh seuri mata kukurayeun nu ngahaja mah para mitra jeung nu ngahaja nyingsieunan sorana tarik jiga pating saleor ka unggal madhab atuh nu di juru imah meuni pating gurubug reuwas jep nu tahlil jempe lantaran mang lebe ge reuwas ngadenge nu kitu tapi terus mang lobeng ngusap beungeut bari babacaan pek mere komando ulah gugu batur-batur urang tuluikeun ngong ditahlil diturutan kuno ngariung tapi sora silung teu puguh salah mah aya bae para mitra anu ngeleper jiga nu kabulusan aya untu geus norok tok marina rame beuki dieu teh kalah ka beuki sumbang sora nu tahlil akhirna barang ngeong teu puguh nu rada bentes dengan mang lebe wungkul nu sejen mah geus teu puguh nu bentes iwati mang lebe jeung tua kampung sedengkeun nu tadi ngageuleuyeung harita geus aya hareupeun imah mah malah mah geus ngajanteng siga nu kaget lantaran di jero imah rame kuno tahlil oreng nu ngajirim siga juri kuburan taya deui iwati si kampleng wujud jadi kitu sageus tepung jeung manusia di lembur saliara tea tapi ari rarasaan si kampleng mah tetep siga manusia biasa can rumasa jadi makhluk demit can rumasa paeh malah harita ge ngupat dina hatena sabab ngarasa kaget di imah bah lemud aya nu tahlil heran nagarawe naon atuh ete di dieu batur-batur teh nakeur hajat atawa kumaha si abah teh dibakiak jeung kelo meuni ngajajar kieu dina golodong sigana mah hajat ngawinkeun teh meureun ngaturus kawin kitu kasih ewah meureun nya sabab saminggu tukang mah bae lemud teh kungsi nyarita ka aing cenah mah hayang kawin ka bi ebah nya jiga nama nuhun atuh bah arinya boga di pamajikan meh anu ngurus lah baku nama tapi hanya kal abah teh jahil jeung jahat ye
geus kumaha wani nyebakeun diri kuring ka siluman buta keling. Awas ya bah ditanya sia ku aing. Kitu ceuk kapikir si Kampleng teh paramita, ceuk pamikir si Kampleng. Terus unggah ka golodog. Ngan aneh barang kalacat kana golodog riyeg, imah teh ngariyeg jiga aya lini. Jerit di jero imah nu ngajerit. Lini, cenah mun ditarik. Jep nu tahlil jempe malah palebege meuni calawak bakat ku tangah. Bari tangah rarat reret kana pangerat jeung pamikul. Bisi nya aya lini, tapi teu aya tuluy nama. Teu aya tuluy nang ukur lieur we kana sira. Sedengkeun Bah Lemud meuni pias harita manehna inget ka siluman nu dipuhitna. Sok sieun datang kadinya pedah ngabeumeunyan. Bah, abah aya. Si Kampleng ngagorobok di luar gebeg nu di imah meuni ngarenyag. Sabab ngadenge sora nu ngageroan Bah Lemud. Sora ngirung mata kukurayeun. Jeung dibarung ku sora angin ari Bah Lemud meuni ngadegdeg bakat ku sieun. Jeung para mitra terus ngareret ka Mang Lebe. Pak Palebe, saha nu ngageroan abahnya? Tulungan Palebe lah. Buru-buru pabacaan deui nyeungeut menyan sing gede. Bah Lemud ngeleper. Tenang bah ulah waka gugup bisi salah denge. Temal Palebe bari terus babacaan. Nu sejen geus teu puguh rasa malah aya nu ngojengkang. Ka tengah riungan bari culang cileung kawas bangsat. Sarung disalinangkeun kopeah dilelepkeun jero naker. Tua kampung mengamok. Mamang nanaonan teh cicing atuh jika batur dari yuk. Sok segala-gala teh. Juri riwa si di luar. Jurig, jawab eta jelema bari gek diuk di tengah riungan. Malah deket tumpeng atuh tua kampung keheuleun gap kana cangkir pelawar dibaledogkeun pelatu kana tonggongna. Atuh meuni jengir bari melong kanu maledog. Naon ari maneh hayo diuk jiga tadi. Awas lain kolot we kalakuan teh. Abet borangan-borangan teuing. Ulah sok ngaributkeun bari nage. Loloban borangan teh cilaka ku prasorangan teh deui. Jalma nu di tengah denga jawab terus meronang deui ka sisi si Ganu Soa. Sieun kuriri wajeng sieun ku tuah kampung. Nu sejen geus pating puriding buru punukna calawak bari taki-taki rek kabur. Dina kaayaan kitu si Kampleng leumpang deui ngadeuketan Panto. Prai Panto muka lalaunan padahal mah kakara ditoel ku si Kampleng. Belu si Kampleng asup sebuk aya angin menitarik pas campur cempor nu di tengah imah teh pareum. Ngan untung aya keneh lampu tempel dina bili. Kebeg sarerea ngararenyag meuni bareng nareret harita teh kana Panto nu molongo tapi teu aya naon-naon ngan ukur angin bae nebak ka tengah imah. Tutupkeun deui Pantona euy. Ulah diantep gede angin yeuh. Itu cempor seungeuti ku saurang tuh, cek tua kampung paparentah. Tapi jalma nu deukeut Panto kalah ngadegdeg panon buncelik melong kana lawang. Anu hiji deui rada wanian terus Panto ditutupkeun malah mah ditulakan meuni page. Kur tua kampung ngahurungkeun paneker. Sut dipake nyeungeut cempor. Anu sejen ge taya nu ngagugu. Kaayaan asa tenang deui para mitra. Guru tua kampung ngahurungkeun paneker sut dipake nyeungeut cempor para mitra. Kaayaan asa tenang deui padahal si Kampleng geus asup ka tengah imah terus nangtung di tengah riungan tapi teu katempo ku batur malah pok Palbe nyarita deui. Ulah gugup para saderek. Ulah gugup ieu acara kagok ieu urang teruskeun. Bisi aya naon-naon mah kuring tanggung jawab umatnya. Ulah nyarieun kaributan bising cilaka ku pola sorangan. Terus Palebe ngamimitian tahlil bareng deui diturutan ku nu sejen. Tapi tetep sora sumbang sabab lolobana mah pipikiran geus kana ririwa. Atuh gerenggeng teu puguh bae ngan ukur di sada wungkul. Bah Lemud ge teu loba omong terus bae milu babacaan tapi kalah kagandeng teu puguh dahun tuna mah noroktok. Para mitra kaum dang, dina kaayaan kitu si Kampleng dua kriuk di tengah riungan. Sakur nu aya di dinya mah diteuteub hiji-hiji kawas nu hayang sidik. Malah bari ngomong dina hatena lantaran ngarasa heran nu lain lumayan. Nah, jelema teh geus lolong kabeh atawa kumaha kitu? Apaan sakitu lobana tapi teu aya nu nempo ka aing. Eta tua kampung kalah kaungut-unggutan jiga nu nurutan. Eta Mang Lebe kalah lahak lehe kue.
Ini juga nungeunah babacaan meninyang hareup ka kaneun. Naonanya? Kawas mula lieur itu. Itu si Abah ge huntuna meni noroktok. Tapi nah atuh ka aing teu awaseun itu. Ieu mah aneh dewe ya. Cek si kampleng dina hatena. Terus lelempangan ngadeuketan lawang kamar. Ngalengkah kanu keur daryuk tapi tetep teu aya nu malire. Jarong John we tahlil najan bari teu bener oge. Tetela kasih kampleng teu aya nu nyahoeun. Si kampleng jadi panasaran katayap deket ngadeuketan ka Abah Lemud. Anu keur kunyam-kinyem jiga babacaan. Nih si kampleng sirigep kana godeg Bah Lemud nu kenca terus dijungjungkeun ka luhur lalaunan. Atuh meni nyengir Bah Lemud teh da peureus. Aduh, ampun teh. Naon ieu nyeri? Aduh. Bah Lemud ngomong teh puguh. Kituna teh bari dengrek beuki luhur. Hari ku si kampleng dijungjungkeun lalaunan. Bah Lemud teh beukina ngajungjung tuluy nuturkeun leungin si kampleng. Lantaran godeg karasa peureus malah akhirna mah nangtung bari calawak nahan ka nyeri. Kebeg nu ngariung ngarenjang. Jep ditahlil jempe kabeh marelong ka Bah Lemud anu muringis nahan ka nyeri, bari nangtung beuki luhur, malah mandepi kana jengke segala rupa. Sirah dengdek da godeg dijiwir ku si kampleng. Nah ieu nyemakeun aing karaja budak ge sia. Rasakeun sia Lemud. Aing ngahajan ajang rek males baji sia. Cek si kampleng bari terus ngajiwir godeg Bah Lemud nepi ka jejengkean di luhur. Sedengkeun tuah kampung jeung palebe colohok bengong mata simeuteun, henteu ngarti kana pamolah Bah Lemud. Da puguh nu ngajiwirna teu katempo. Naon atuh teh Bah? Ngaganggu kanu tahlil mun kitu mah moal bener atuh tahlil teh sok diuk deui Bah. Urang teruskeun kagok ye. Cek tuah kampung. Bari melong sedengkeun nu sejen calawak bakat ku heran. Kabeh marelong lalajo kalakor kalakuan Bah Lemud dijiwir godegna. Waduh tulungan ye padua tulungan ye. Ieu godeg aya nu ngajiwir aduh ampun. Kumaha teh aduh. Ieu peureus aduh. Bah Lemud bari roroesan suku geus ampir teu napak kana sama. Jengkena geus luhur pisan barang geus rek ngajungjung. Ku si kampleng dilesotkeun ku brag Bah Lemud dibebeutkeun. Waduh, aduh nyeri aduh. Cenah bari ngusap bujur. Lantaran cungcurungan meni seueul keur sarerea seuri. Tapi seuri teu dihaja nu sabenerna mah watir nempo Bah Lemud. Sedengkeun si kampleng teu kuat nahan piseurieun. Barakatak seuri kadenge ku sarerea sora ngirung mata kukurayu. Cenah bari ngalejeg ka tengah riungan. Jep nu ngariung jempe urut seuri teh jadi cawawo bakat ku reuwas. Rai buru punduk pating puriding. Malah mae nu ngagibrig bari bolotot. Panon burial buncelik. Malong ka tengah riungan tapi teu aya naon-naon. Bu edas. Nah aya naon atuh teh ha? Kakara umur-umuran manggih nu kieu patut. Jirig nu nyiliwuri setan nu bina rupa. Kelong nu nebo-nebo. Ulah deket-deket ka dieu. Kaditu ka Sabrang, kaditu ka Palembang. Ieu mah lain tempat anika barina oge. Tu jalan ka Kalir Lowong, papai walungan nu caina maju ka Lebak. Cek palebe bari pepetan. Nyinglar bangsa lelembut anu ngaganggu dina mangsa harita. Tapi si kampleng kalah kanyerengeh seuri blus ka kamar paranti manehna. Maksudna marek neangan baju keur salin. Sabab ceuk pangrasana geus lila teu ganti baju. Mani arateul jeung merang urut sare di saung sawah. Barang geus aya di kamar si kampleng rarat reret kana paranti pakeanana tetela geus areuweuh. Nggih. Na kamarana baju aing buah-buah geus dijualan ku si Abah. Dasar dunungan urus dunyung sia kawas teu butuh kana tanagana. Bong-bong jelema saraka sia, kaing tengah hina we, cek si kampleng dina hatena. Terus kaluar ti kamar katayep ka kamar Bah Lemud. Sanggeus anyog terus mukakeun lemari preh nempo baju meni numpuk. Si kampleng buru-buru nyokot sasetel baju kampret bodas jeung calana pang si sutra hideung. Kalayan teu loba pikir terus dipake kabeh. Hehe. Sigana geus make baju mah katerempeun aing teh. Sabab make baju si Abah ya keun sia rek diajak ngobrol. Kabeh ku aing sia. Koloyong si kampleng keluar ti kamar. Telila geus aya di tengah imah atuh kuak nu ngagorowok bari nunyuk ka si kampleng. Celeng jalma luncat nubruk pantot ceger meni tarik naker.
Berai panto muka berengbeng lumpat keluar. Ari nu sejen pating rarenyag Pramitra sadaya. Harita teh sarerea melong kasih kampleng. Barang breh teh aya baju jeung calana ngagantung teu napak. Sabab teh tela bae jirim si kampleng mah teu katempo gero tua kampung ngagorowo. Ririwa koreja tua kampung nangtung. Pada tak lumpat muru panto puriak jalma-jalma bubar bari pating gorowok menyebut ririwa. Ribut nalubrukan panto menipa jejel-jejel dina lawang. Silih badug silih sedekeun lantaran sarua jeung hayang ti heula. Ari bah lemud calawak bari ngagibrig kuniang hudang lalaunan beretak lumpat para mitra sadaya kalawak dapur gombrang nubruk seeng. Porolo rak piring kadupak. Atuh meni rame di dapur teh sedengkeun diburuan jalma-jalma pating koceak nyebut jurig jeung ririwa. Sawareh mah pating beretek lumpat ka kebon gedang. Atuh pating garajeleng luncat kana pager malah teu saeutik nu labu. Dina kayan kitu palebeh jeung tua kampung pating beretek lumpat lantaran sieun ku ririwa nungan katempo bajuna wungkul. Caturkeun para mitra sadaya si kampleng. Harita colohok nempo jalma-jalma nu birat kalabur. Terus nuturkeun kabah lemud anu kabur ti lawang dapur. Kalayang si kampleng luncat tina jandela meninga geuleung jiga teu napak. Breh bah lemud keur lumpat nuturkeun baturna bari gogorowokan. Tulung aya ririwa. Jagoan batul-batul abah ya jagoan. Cek bah lemud bari rangah kaluhur. Samping sarung disinglidkeun kaluhur atuh jiga nu gelo anyar terus diudag-udag ku si kampleng bari seserian. Ri kamana si abah? Abah, ri kamana mane ha? Siuk angin ngagelebug tarik naker. Di barungku sora anjing nu babaung kaayaan di lembur luhur ngadak-ngadak ganeng. Roda jalma nu nengaran kana panto blag-blig blug nu labu. Awewe pating jerewet aribah lemud lumpat nuturkeun tua kampung rek menta tulung. Sedengkeun si kampleng terus bae para mitra sadaya. Harita teh nuturkeun bari seuri mata kukurayeut. Akhirna srog ka imah tua kampung gero bah lemud ngagorowok menta tulung. Padua, tulungan ye. Yu abah diudag baju. Ayo, tulungan abah. Kajeleng harita teh ceger nengar panto. Berai panto muka tulak narujad. Plus bah lemud asup bari calawak. Tapi barang rek nutup ke di panto baju nungudag tegis asup manten. Malah si kampleng nyikikik seuri leuwih tari. Puguh pemajikan tua kampung jejerewetan bari ngarabu anakna. Sedengkeun tua kampung nuka kara datang meni calawak bakat kuruwas. Celeng ka tengah imah gap kana sapu. Siuk bek bah lemud dibabu ku sapu. Waduh, ieu mah abah ieu mah. Abah ampun badua. Ieu mah abah ulah ditenggelan ieu. Hah? Ai sugan ririwa lu hampura bah. Nah atuh makin dengar panto. Itu panto meni rujad kumaha ngomeanana ya. Walah, eta baju muda ka dieu. Ih, tulungan ai jurig baju yo. Cek tua kampung bari asup ka kamar. Belum panto kamar ditutupkeun ngaring keboe di kamar bari ngariung jeung anak pamajikanana. Sedeng bah lemud namru di tengah imah bari ngusapan sirah nu kababu ku sapu. Cikikik si kampleng seuri deui ngaragamang kana beungeut bah lemud. Lemud rasakeun sia. Nijak nek sia kuai ngami moal mere ampun ka manusia jiga setan. Modar sia. Tulung, ampun, saha yang dia sia baju? Aing walain baju, tapi aing si kampleng dulu. Aing rek males mati ka sia. Sama bisia bos kumawani nyebakeun aing dulu. Ngasiluman budak kali. Aing sia rasakeun sia ayeuna. Cek si kampleng bari nyekek beheung bah lemud kuak bah lemud ngagorowok. Ampun pleng, aduh, ampun lain abah nu kitu pleng. Si ronyok tadi, si ronyok ulang cilanggap. Ampun pleng ulah mainan ke abah, ulah. Kumaha si ronyok? Naon sababna sia? Si kampleng heraneun. Oh, si saja manuhakan bakal kakayam di abah. Taedan bakal dibawa ku buta keling. Jika eta bakakak dibikeun kumaha ka maneh ku si ronyok.
Nah itu gagah bating mana teh pleng. Si Ronyok nu gabinasa ka maneh. Lain abah pleng nu gabinasa mah. Si Kampleng ngahulem. Manehna teh tulus nyekek Bah Lemud. Kalah tuluy mundur bari gogodeg hatena ngarasa bingung ngadenge kitu. Tapi lila-lila masih Kampleng nyerita deui bari ngageuleuyeung kaluar. Horek ditanyakeun sia ka si Ronyok. Lamun abah bohong rahasiakeun siapa malas ti aing. Ima abah rek diatakeun jeung lemah sia ku aing. Geuleuyeung para mitra sadaya si Kampleng init ninggalkeun imah tua kampung. Colohok Bah Lemud sabab nempo baju jeung calana maju kaluar ti imah. Bah Lemud meninggal gibrig jiga nu kabulusan untuk noroktok panon buncelik. Beuki lila kalah kabeuki parna bulu punuk pating puriding asa kandel. Si Kampleng geus jauh deh lain cager kalah kaleuwih sieun. Baluas nempo baju nu bisa maju sorangan. Malah katempo keneh ngageuleuyeungna kaluar. Waduh ampun tulung. Hayah tobat ampun tulung patua. Nyabot ngantep ka abah nu disiksa ku baju. Tulungan patua. Kesang tiis ngoprot. Awak karasa leuleus taya tangan pangawasa akhirna goledag ngagoler dina palupuh. Kawas nu gering ripuh. Para mitra kaum dangu caturkeun harita tua kampung keur colohok bae bari neuteub kana panto. Hari caritaan Bah Lemud kadenge kalayan jelas basa keur ngobrol jeung si Kampleng. Ngan caritaan si Kampleng teu puguh kadengena teu kaharti maksudna. Nu kadenge nganukur ngagerungna sora angin bae. Akhirna eta angin teu kadenge deui tua kampung sadar kana kaayaan. Astagfirullahalazim. Nah, aing make eleh kuno kitu kawas lain kolot we aing teh nya. Tua kampung terus ngusap beungeut sarta tuluy kaluar ti kamar. Breh nempo Bah Lemud ngajoprak dina palupuh bari humarurung. Awakna ngadak-ngadak paranas tigir tiga nu muriang, malah kesang ge nepi ka nyorolok. Bah, kunaon ieu teh? Jiga nu ruksak pisan geuning. Waduh patua. Tulungan kuring ya. Ya awak meni asa pasiksa, aduh sirah liur jeung bareurat patua. Suku leuleus taya tangan pangawasa. Tulung atuh ieu awak abah kunaon nya patua. Cek Bah Lemud bari terus humarurung deui. Siga nu gering ripuh kageteun patua teh. Gap tarang Bah Lemud dicabak tetela panas. Gap deui kana mun-bunan tetela ngajenol. Sagede enog urut dibabuk ku gagang sapu. Jaba urut ningar panto atuh sirah Bah Lemud teh bare nyol siga urut nyiksa. Sakujur awak panas meni nyongkab. Kesang tiis nyorolok sakujur awak. Heraneun tua kampung teh lantaran kesangna tiis tapi awakna panas. Ari abah kunaon atuh nu sabenerna ieu teh? Tua kampung nanya. Aduh, teuing atuh patua. Tulungan patua ieu abah aduh. Aduh hayang inum abah teh. Cek Bah Lemud mata kuatir atuh geuat tua kampung ngageroan pamajikanana. Teu lila pamajikana datang terus nyokot cai ente. Sanggeus sadia Bah Lemud diinum. Aduh, sadia Bah Lemud hari teteh nginum meningalak-lak bangun hanaang naker. Malah terus Bah Lemud teh dipencetan pulukna tapi henteu aya orotna. Tetep panas kalah kabeuki nyongkab. Akhirna mah tua kampung ngageroan katatangan anu deukeut. Telila gesting torojo tiluan pok nu saurang nanya. Naon Pak? Kuring mesin kene ku ririwa? Wah, geus ulah loba ting mikiran ririwa euy. Cing tulungan tu Bah Lemud garotong ka imahna. Yu ku kuring dibarengan. Sabab Bah Lemud teh disiksa cenah ku ririwa baju. Tak kieu euy buktina ieu. Tapi ayeuna malah ririwa geus indit ka Cilangkap cenah. Cik tua kampung tegas nakar. Siga nu nya we nyaho padahal mangan sakadar dikira-kira. Tapi tatangana mah teu aya nu rewea terus ngagarotong Bah Lemud dibawa ka imah. Gancangna carita Bah Lemud geus tepi ka imahna terus digolerkeun di tengah imah. Kasampak anakna keur ngadinggiut bae ceuri. Sigana mah ngarasa sedih pedah pada ningalkeun. Ari imah meningayang ku parabot nu ruksak panto blung-blong dahareun ayang-ayangan di tengah imah. Ulah nangis nyaikeun lah tong sedih-sedih.
datu aya naon-naon. Abah mah lain gering tapi ukur leuwas ieu teh. Geus ulah ceurik moal naon da. Cek tua kampung bari melong ka Nyi Uma. Nu seje Dariuk bari naringalkeun kaayaan di dinya. Sama kalotor jeung abut-abutan gelas ngagaloler. Tumplek ayang-ayangan cai enteh barahe. Atuh baseuh di tengah imah teh. Kunaon atuh Abah teh? Nagening digarotongnya. Cek Nyi Uma jiga nu leuwas pisan tapi ayeuna mah ceurik narepe da geus loba batur. Teu kuna naon Abah mah. Geus ulah ceurik anaking. Ulah leuwas-leuwas da ieu mah lain gering. Ngan ukur labu wungkul Abah teh. Kumaha ari hidup teu kuna naon? Kamana wae tadi teh basaya nu gelo teh? Bah Lemud Malik nanya panon melong ka anakna nu rami sakene. Ingat tuh kemana-mana Abah cicing mah di dieu da sieun. Nya syukur atuh geulis pupuriheun Abah borangan. Kalah ka kabur kanu jauh. Akhirna siraba renyol ieu tarang Bancunur. Ampun teuing bet ngalaman kieu patut ning Abah teh. Nyana bakal kieu mah. Abah teh lah nya kitu teh we atuh. Cek Bah Lemud bari ngusapan tarangna. Geus Bah lah. Ulah dipikiran teuing nu geus kaliwat mah. Ayeuna mah geura terangkeun we sing bener nah kumaha ieu teh bet aya kajadian model kieu. Tadi Abah jiga ngobrol jeung Ririwa. Nah nyaritakeun naon atuh? Jeung naon sababna nyebut-nyebut ngaran Mang Ronyok? Tua kampung kawas nu panasaran. Hayang nyaho nu sabenerna. Ari Bah Lemud sadar ayeuna mah manehna geus secara teu langsung ngabudalkeun Rusiahna. Hartosna para mitra sacara naon teh teu kahaja manehna ngabudalkeun Rusiahna. Tapi geuwat ngajawab ku jalan bohong da matak wiwirangun nerangkeun sanyana mah. Mangkaning di dinya teh loba pisan batur. Teu inget Abah mah badua. Teuing ngomong naon atuh tadi teh nya. Nganu jelas mah Abah jadi tanya ku Ririwa cenah mah manehna teh rek nyeke ka Abah. Tapi ku Abah jadi oros sangkan ulah nyiksa Abah kopi ketu gantian ku sawah. Tak gitu cegeng deh. Teu nyaho urusan Mang Ronyok mah dengan sakitu ingetan Abah aja badua. Oh kitunya kaharti atuh ari kitu mah. Nya nuhunnya tuh ayeuna mah ada Abah mah geus salamet. Teu dicekek ku jurig bajunya permios bah ayeuna mah lah. Kuring rek balik ieu pek we sing tenang da moal naon-naonna. Cek patua. Hebat. Si Bah Lemud da para mitra Ririwa rek nyekek gantian ku sawah. Enteng. Harita tua kampung geus teu betah cicing di dinya teh asa kareueun. Baturna ge marilu balik akhirna Babah Lemud pada ninggalkeun ngan ukur duaan we jeung anakna. Hate Bah Lemud ngerakacak bakat ku sedih karasa ripuhna boga kalakuan kitu. Tapi da geus jadi kanyataan kapaksa bae Bah Lemud narima kana eta kanyataan henteu aral subaha sareng waktosna kabujeng seueur.